ayak kunaon anjen khusus kekunana anggo panganten akang suling sakti nakunaon anjen besuliga kekunana on uling mah. Kruna daun wanci ti peting dina hariri launa anggang katuka cece iringan aku naon atuh tekuna naon dan bari anjing ngudar kentali ka asih ngulawas mengkut lalako selelelele dedeh kan nengnya Pak Joget moal moal apa ya kumaha ieu